Bismillahirrahmanirrahim. Al-bahsul muta'alliqu bil basmalati min fannin nahwi. Anu hejo sok. Al-bahsu al-muta'alliqu bil basmalati min fannin nahwi. Hari ieu eta pembahasan anu ta'alluq kana basmalah tina pan nahwu. Menajang Said wa yata'allaqu bil basmalati min fanni nahwi salah satu mabahisa. Wa yata'allaqu jeung narima cuman bil basmalati kana basmalah min fannin nahwi tinapan nahwu naon salah satu mabahisa tilu pirang-pirang pembahasan tu jangid aya tilu pembahasan anu hubungan jeung ilmu nahwu dina bahasan basmalah. Al awalu tegasna ari nu kahi al ba'u pilab di bismin eta ba dina lapad bismin. Alsani ari nu kadua idopatus min ilallah eta ngaidopatkeun lapad ismin kana lapad. Asalis nomor katilu at-tarkibu pilab dirrahman warahim tarkiban atau i'rab lapad ar-rahman jeung lapad ar-rahim. Al-ba'u pilab di bismin. Palba'u fi bismillah imma asliyatun au zaidatun au qasamiyatun. Ba dina lapad bismillah tiasa tilu jalan, tiasa ba asliyah, tiasa ba zaidah, tiasa ba qasamiyah. Pal asliyah pokon asliyah maya taju ila muta'allakin ya ta'al walahu maknan fi nafsihi. Harap jar anu mika butuh kana muta duluy ngagaduhan makna dina datiyahna sora wa ma yataju ila muta'allaq lahu maknan jar asliyah butuh kana boga makna kitu hakna geus mupakat. Ata nabi ngaran asliyah ma ya taju ila muta'allakin ya ta'allaqu bihi wa ya tallu aslu maknal kalami bi isqatihi wa yufidu maknal ma harap jariyah taju mika butuh itu ma ila muta'allakin kana muta ya ta'allaqu anu cuman tel itu ma bihi kana muta'allaq wa yahtallu jeung narima cacat naon aslu maknal kalami asal makna kalam biisqatihi ku sabab ngabuang ma wa yubidu jeung maedahkeun ma maknal maksudi kana makna anu dimaksud. Harap jar anu mika butuh kana muta'alaq bakal cacat asal makna kalam ku sabab ngabuang eta harap jar oge maedahkeun kana makna anu dimaksud. Ngaran jaidah ma la ya taju ila muta'allakin ya ta'allaqu bi wala lahu maknan binab bali ajli taukidil makna. Harap jar anu teu mika butuh kana muta sareng henteu ngagaduhan makna dina awakna wa ma bi muta'allakin la ya
Yusama jaidan laisa maknan lahu ari ngaran jar anu temi kabutuh dinga jar jaidah atawa ma la ya taju ila muta'allakin ya ta'allaku bihi wala yahtallu aslu maknal kalami harap jar anu teu mikabutuh kana muta'allaq mual cacad asal makna kalam ku ngabuang harap jar oge harap jar zaidah henteu maedakeun kana makna anu dimaksud pabi'tibari annal ba'a zaidatun ngarekeun ba bismillah baja idah balap dusmin mabduun maka lapad ismi mubtadaun jadi mubtada lamun bakna dereken harap jar zaidah maka lapad ismin jadi mubtada atuh marfuun bil ibtidai diropakeun ku sabab jadi ibtida rafa'u mubtadaan bil ibtida wa rafa'u mubtadaan ari rafa'na mubtada ku ibtida kitu saur henteu beda wa alamatu rafihi dhammatun muqaddaratun alal kasratil majlubati li ajli harfi jarin alamat rafa'na ku domah ngan dimuqaddarkeun kana kasrah anu ditarik karena harap jarza tak bismi tah ismi teh rafa alamat rafa domah ngan domah disumputkeun ditakdirkeun kana kasrah mi kan kunaon pana kasrah kapan aya baharap jarza takwa alamatu rabb dommatun muqaddaratun alal kasratil majlubati li ajli harfi jarrin jaidin atu ari mubtada mah butuhan khobar mana khobarna wa khobaruhu mahdukun khobarna di tiasa khobar dibuang fadqu mayu lamu jaizun kama taqulu mana wahua khobanu dibuang imma bitakdiril ismi ai bi manzilatil mufrad imma nakdirkeun isim atuh samartabat jeung khobar mufrad takdirna ismullahi mabduun bihi bidaatan qawiyatan bihusni niyatin wa lamun ta'alluq am eta teh indat ta'alluqil am nalika muta'allaq anu umum nakdirkeunana mabduun bihi bida'atan qawiyatan bihusni niyatin wa lamun khos kumaha ismullahi mu'allafun bihi ta'lifatan qawiyatan bihusni niyatin wa ikhla inda ta'alluqil khos wa imma bitakdiril fi'li atanapi nakdirkeun fi'il ae bi manzilatil khobar jumlah samartabat jeung khobar jumlah takdirna ismullahi abda'u bihi upami am ismullahi u'allifu bihi lamun khos eta upami bakna ba'as liya ayeuna wa bi'tibari annal ba'a qasamiyah lamun ngarekeun bakna ba kosa namanya banaon bajaidahnya bajaidah ayeuna wa bi'tibari annal ba'a qasamiyah lamun ngarekeun bakna ba qasamiyah palabdus min zaidatun lapan ismin dianggap zaidah
nyambung kata jeung pembahasan dina ilmu ma'ani laras kalebetkeun kana itnab biziyadah teh lamun ba'na darekeun ba qasamiyah maka lapad ismun dianggap jaidah kunaon li annal ba'al qasamiyata la tadkhulu illa bilabdil jalalah maksudna li annal ba'al qasamiyata la tadkhulu illa bilabdil di li annal ba'al qasamiyata la tadkhulu illa bilabdil jalalati sayatosna ba qasamiyah taralebet kecuali kana labad Allah ba kosa tara lebat kecuali abad Allah laras billah mohon berar bismillah mun ismun darekeun za sarwajeun billahi naon cenah wal muta'allaqu biha tah muta'allaqna ba kosa miyah mah dupun dibuang wahwa imma bitakdir ismi boh nakdirkeun isim ae qasami billahi maksudna ae qasami billah wa imma bitakdir fi'li atawa nakdirkeun fi'il ae uqsimu billah mana talak uqsimu fi'il kama qala nazim wa yahtamilul ba'u fil basmalah alal qasamiyatil hil wa yahtamilul ba'u fil basmalah ala qasamiyatil hopi wa yahtamilul ba'u fil basmalah alal qasamiyati wa bi'tibari annal ba'a asliyatun ngarekeun ba'na ba asliyah palaha maknan wa muta'allaqun pikeun ba ngabogaan makna ngagaduhan muta pamakna hafil basmalah makna ba dina basmalah on lil isti'anah mana isti ngan wahia majazun makna majaz tadi atas kan dina muqaddimah johar maknun mun makna il sok makna hakikat mun makna isti'anah makna majaz ari muta'allaqna wal muta'allaqu biha ari muta'allaq ba dina basmalah ya juju li sab'i muta'allaqatin kenging kana 7 muta'allaq hiji fi'il nusah di muta'allaqan ku babas malah ka hiji fi'il takdirhu u'allifu bismillahirrahmanir tuh bismillah ba ta'alluqna ka mana u'allifu kalimah naon eta sulasi maj warna au bab kado bina mahmuz pa hukum mutakalim wahda allafa yu'allifani yu'allifuna tu'allifu tu'allif yu'allifna tu'allifu tu'allifani tu'allifina tu'allifa tu'allifna tu'allifu ayat nu kadua masdar takdirna ta'lifi bismillahirrahmanirrahim nah mana muta'allaq ta'lifi masdar allafa yu'allif ta'lifan ayat idopatkeun kana aya muta dibaca ta'lifi nu katil isim fa'il ana mu'allifun bismillah mana mu'allifun isim pa allafa yu'allifu ta
taklibatan lapan alapan mu'al fahuwa tah mu'alifun nu jadi muta'allaq. Nomor kaopat jumlah takdirna taklibi hasilun bismil tah nu jadi muta'allaq sajumlahna taklibi sareng hasilun. Taklibi jadi mubtada, hasilun khobar mubtada, sajumlahana na jadi muta'allaq tina ba jelas. Jadi sanes kana taklibina, sanes kana hasilun, tapi kana jumlahna taklibi sareng ha. Nomor kalima al-halu as-sadiratu min fa'il fi'li, hal anu bijil tina fa'ilna fi'il. U'allifu musta'inan mana halna musta'inan eta musta'inan jadi hal tina fa'ilna u'allifu tah ba'dina bismillah ta'alluqna kana mana musta'inan. Kagenap al-hal as-sadirah min fa'ilil masdar ta'libi musta'inan wa mutaba ta'ari lapad musta'inan jadi halna tina fa'ilna masdar ta'libi mana fa'il madar iya muta. Nomor ketujuh al-halu as-sadiratu an fa'ilis mil fa'ili, hal anu kaluar tina fa'ilna isim ana mu'allifun musta'inan wa mutabarikan bismil tah muta'allaqna ba mana musta'inan jadi hal di mana fa'ilna isim mana si fa'il mu'allifun fa'ilna mustatir takdirna ana naon ge atawa tu ana mu'allifun rek huwa. Jadi muta'allaq ba'dina bas bisa 7 fi'il masdar isim fa'il jumlah hal tina fa'ilna fi'il, hal tina fa'ilna masdar, hal tina fa'ilna isim. Wa jumlatu muta'alla kil basmalah sab'atu aujuhin bila hafiyata Allah ba'ul basmalati sab'ati aujuhin kama qadin jala wa jumlatu bila hafiyata Allah ba'ul basmalati wa innama yasihut ta'alluqu bil fi'li wungkul sah ta'alluq kana bi elatna li annal asla fil amalil wal aula at-tamassuku li annal asla karana sayaktosna asal fil amali dina beramal al fi'lu eta fi'il sabab nu asal sok amal mah kalimah wal aula bari ari nu leuwih utama at-tamassuku eta nyekel bageeh bil asli kana asal mah ma'am kana sepanjang imkan nu leuwih utama nyekel bageeh kana asal salagi imkan. Nu kadua wabil masdar pangna sah muta'allaqu masdar li annal masdara ya'malu amalal fi'li sabab masdar sok amal seperti amalna kama qala nazim fil khulasah bi fi'lihil
bismil fa'il li annasmal fa'ili sabab isim fa'il sok amal sahabat amalna fi kafi'il ismu fa'ilin wabil ismiyah li'annal jumlatal ismiyata sebab jumlah is sami sakakuatan sarang we sok jadi anak mu'alifun kan asakatana u'alifu ajana u'alifu jumlah wi'liyah diinsibak dirubah menjadi jumlah ismiyah anak mu'al emut kenapa ngor dina bab isnad majaz akli saubun labisun naon kartina jumlah pi liana mah labisa saubu mah labisa saubu isnad majaz akli nu asalna labisa jaedun asauba buang pa il isnadkeun labisa kana asaub tanpa dirobah fi'il dibaca labisa saubu inilah majaz akli diinsibak dirubah tina fi'il jadi isim fa'il tina isnadkeun kana fa'il nah mana asaub pok dibaca saubun labisun nahrun jarin sami kan mohon naharuhu soim kan asamal nama soman naharu eta teh dirobah jadi jumlah is mana pangna jumlah is sah di muta'al li annal jumlatal ismiyata fi quwwatil karena imam ya imam kartos singkat arti sabab jumlah is sami sekekuatan jeung bahwa ana mu'al lipun naon cenah atau tadi taklipi hasilun leres tah kan ta'alluq karena jumlahna mubtada jeung khobar sabab jumlah is sami kekuatan sareng fi'il da lamun ana mu'allibun tau taklipi hasil asalna hasolat taklipu naon cenah tuh hasolat taklip fi'il jeung fa'il diinsibak jadi we isim jadi isim fa'il taklipi hasilun laras doroba jaidun ismihakeun jaidun doribun kan gitu jelas dah koma jaidun jadi jaidun koma zaidan jandan azaidani ko imani koma zaiduna jadi ko tak jelas jumlah is fi quwwatil fi'li dina kekuatan fi arbil sahdi muta'al atuh jumlah ismiyah oge sahdi muta'al ilam annal muta'allaqati sab'a sayaktosna muta'allaq anu tujuh imma amun imma umum bitakdiri mutlakil ibtida nakdirkan ibtida abtadi'u ibtidai anak mubtadi'un ibtidai ha silun jeung satuluina au hosun atawa hos nu jadi mutalak teh ala hasabima iya tambila basmalah lamun hos ngitung-ngitung mutalak na basmalah da moal sarua mutalak bismillah tuang jeung bismillah ngale laras dah bismillah ngarang jeung bismillah belajar moal benten moal sami mutalakna matak mutalak bas lamun nakdirkeun khusus ngitung-ngitung mutalakna lamun tuang bismillah berarti kumaha aqulu bismillah lamun ngaleut asrobu bismillah mun belajar
ata'allamu bismillah di dia ngarang nya u'alifu bismillah takwal munasibuna ala takdiri u'alifu matalan li annahu fi maqami ta'lib da di dia mah makom naon ngarang makom ta'lib atau pasorot jadi mutalakot arba'a asa rota 14 berarti kan pokoknya 7 dikali 2 am sarang khos jadi 14 wa kullun minha masing-masing tino 14 imma muqaddamun au muakhir imma dipayunkeun mutalak imma dipanggarkeun bisa bismillah u'alifu bisa u'alifu bismillah atau lamun aya muqaddam aya muakhir fal hasilu hasilna sama niyatun wa isruna 28 sok fi'il hos muqaddam fi'il hos muakhir fi'il am muqaddam fi'il am muakhir geus sabaraha enak masdar hos muqaddam masdar hos muakhir masdar am muqaddam masdar am barahata 8 isim fa'il hos muqaddam isim fa'il hos muakhir isim fa'il am muqaddam isim fa'il am muakhir jadi 12 tuluy jumlah ismiyah hos muqaddam jumlah ismiyah hos muakhir jumlah ismiyah am muqaddam jumlah ismiyah am jadi sabaraha 16 tuluy karena hal tina fa'il fi'il hos muqaddam hos muakhir am muqaddam am jadi hal fa'il masdar hos muqaddam hos muakhir am muqaddam am 20 hal fa'il isim fa'il hos muqaddam hos muakhir am muqaddam jadi berapa 28 mana nu panghadena di antara nu 8 fal abdalu at-ta'alluqu bi fi'lin hosin muakhirin nu pang utamana fi'il hos muakhir fi'il hos muakhir fi'il berkumaha bismillahirrahmanirrahim u'alifu kunaon panu dipilih fi'il hos muakhir li annahul aslu fil amali dengan hos riayatan li'anna riayatan lil makom ngaraksa kana makom geus tunuh hege ya ngaraksa makom tepa itu ya rid tepa meureun ngaraksa makom kunaon cik kalau ngaraksa makom li anna kulla syahsin sabab setiap jal yudmiru eta sok nyimpen fi qalbihi dina manahna kulla syahsin ma kana perkara tujuan kanat bukti naon atas miyatu basmalah mabdaan eta mimiti lobi kenema sok setiap jal ngawi suatu per dengan pas nyim din jer hate sesua nu dimaksud ku eta bismillah sok jang subang
Bismillahirrahmanirrahim. Hareupeun aya kolot. Mohon atawa qor berarti dina manah nyimpen tujuan ngabis rek nuangkor di hare aya we bialin. Nah ceng hari aya bia sabada qabil tunikaha wa tazwi jaha dibuka we paisanana bismillah gol dah berar dina teh ki ngabismillah teh naon dah macul jeung dipacul merekiki dipacul Mang Ucin anu macul. Nah lo kakak kikinya atuh kabeh lulukeun we ka bibinakeun Ucin mana Ucin. Nah nanya uyos wae nya uyos wae ka alo cenah ge uyos wae ka alokeun tah cara kitu. Jadi setiap jal cara sok masa bulan geus istirahat setiap jal nyimpen rah dina hate na tujuan anu eta bismillah jadi mimiti laras teh sok rek tuang tangtos na hatena aku lu bismillah lamun bismillah ngaleut berasrobu dina hatena teh mohon ngabismillahan ngaos meureun ata'allamu addisu naon bae eta pangna dipilih naon teh khos riayatan li anna kullasah yudmiru fi qalbihi muahhor pangna dipilih muah elatna li ibadatil qasri wal ihtisasi sareng maedakeun kana qasar ihtisas maedakeun kana tangtos kana wungkul tuh jang imdad wakopian madad maedakeun kana qasar ringkas khusus waja'alit waja'alit tahammumin tabarukin wa fasli ngan wayam bagi lil ihtimam bismihi ta'ala pantas iki pangna mayun muta'allik bismillah mandarikeun muta'alak karena ngarekan penting karena asma Allah ngarekan penting karena asmana Gusti Allah kama qala nadim bi uqudil qad yupi do fil jami il ihtimam bihi wa min sama sawa bo palma kontak bismillahi mo'aharan fa'iyyar wa qad yubi tanbih al-qasru salah satu aksam qasar terbagi qasar qalab qasar ifrad qasar ta qasar qalab ayyuha tababi man ya'taqidul dihitoban bihi ku kalam ku basmalah saha man jalma ya'taqidu nekadkeun man al aksa kana sabalikna jadi mun tekad muhotob sabalikna tekad mutakalim ta ungkapan mutakalim teh qasar qalab contoh
cek urang mah hanya dengan asma Allah hasil barokah. Tah lamun mah jalma boga pate yen hasil barokah bukan dengan asma Allah, bukan dengan asma lain Allah, tur pada ungkul dengan asma Allah, ungkapan bismillah kerja nu boga tekad yen hasil barokah lain ku asma, itulah kosor. Cara kieu lah hanya ka anjeun ki kuring bogoh teh hanya kepadamu ku cinta cek seseorang teh dukasa seseorang dukasa hanya kepadamu itu gitu. Taklam mun anu dihitobanku lamun kiki teu kiki bogaang bah nu eta bogona kanu sej lain ka diri kik tur pada hanya kiki doang. Gitu Jaedan Habib tuh kikian Habib tah bahasa Jaedan Arab tuh wungkul kamang Jaed kuring kenal tah eta kosor kolab nisbat keur jalma nu boga pate kadang yen eta muta kalim apana kamang Umar kamang ka apa Said zakapun jadi kosor onta contoh atau contoh ya contoh dinaat Imam ayalin ja'alallahul karomata in bit wala poho dairin Allah ngajadikeun karomah kamuliaan indah mungguh Allah bit takwa ungku dengan takwa. Tah lamun aya jalma bogaang bahwa mulia cek Allah ladang turu pasang kosor kolab la bil ansab teu pisan-pisan ku nasab ungkul takwa bukan nasab. Bisi boga anggapan ku harta la bil amal lain dengan harta jabatan la bisain akhor dak lamun moho tobna tekadna sabalik na si muta disebut kosor. Cara ayeuna cek muta hasil barokah teh dengan asma ari moho boga pate hasil baro ku lain asma maka ungkapan bismillah keur moho top anu kit kosor kahartos teh kalau rin kalau bisi bohong ngolohok bari tunuh cenah ya sok nepi ka jam sabaranya 12 kita kosor naon qalab ayyuha tababihi man dua kosor ta'yin ngaranna yin ayyuha tababihi saku ma ayyuha tobayen dihi kubas saasaku jalma anu ragu mang anu ragu lamun jalma meragukan bahwa hasil barokat nahaku asma Allah nahaku lain asma ragu keneh tan yakin dengan asma Allah ucapkeun hasna bismillah ayyuha tabisaku dihitoban kubas jalma nu ragu entah namun ragu sok sebutkeun bis jadi kosor tak tangtos dengan asma Allah hasil barokah. Kosor ifrad ngarep ifrad yang mam ayyuha toba bihi dihitoban ku kalam jalma anu nekadkeun kana reure tamun jalma boga pate ulan mun jalma boga pate yen hasil baro ku asma Allah jeung kulian asma tur pada hanya dengan asma bacakeun bismillah
ka hartos encan ka hartos geg cogreg ka hartos cogreg ka hartos alah iya ya imam mau ya imam harus imam dah boleh dia teu kaci kita ka harti mah sok memperkuat nu kamari keur ngaos johar mat johar tah bisi poho deui ayeuna diayakeun jadi dina bismillah ngaheulakeun muta'alliq mandarikeun muta'allaq teh sopa ngandung kosorna bisa 3 Pak kosor jang jalus kosor tuh jang jalus megalus tuh mau pik geus leuweh pik opik damang pik geura nyukur atuh tuh gambaran kosor kolab nu dihitoban ku bis jalma anu boga tekad sabalik nah jadi mun jalma boga pate hasil barokah lain ku asma Allah tur padahal hanya dengan asma kok ku kiki bahasakeun bis nisbat ke anu tekadna lain dengan asma tak eta bahasa kiki gitu teh kosor moto boga pate yen hasil barokah teh ku asma Allah jeung ku salian ti asma kan musarokah turpa hanya dengan asma Allah bacakeun ki bismillah ngaranna kosor ifrad mun motona ragu-ragu ke itu ku asma Allah apakah ku lain asma Allah hasil barokah teh hilangkan keraguan-raguanana ungku dengan asma Allah bismillah kosor ta liqalbin al min al ifradika innama tarqa pakasrok likat isirkati wasa man ya takidul aksalat pakas rokal bin autasawaya ladamu hotobin pakas pakosuta ini lepas nyerat ya lepas nyeratnya enggak sami pakosuta ini bada eta cek ukudul cuma jelas ya li qalbin au ta'yinin au ifrade ka innama pakosru ifradin liqat isyirkati watane man ya takidul aksalati pakas lokal pasawaya lada pakas rota inin bada kedua idopatus min ilallah idopat ismu kana lapat idopatus min ilalabdillah imma lil jinsi au lil ahdi au lil istigraqi au lil idopat ismi kana lapad Allah tiasa opat makna idopat lil ahdi idopat lil istigraq idopat lil bayan idopatu bismin alat jalalah arba'u johin idopatu bismin alal arba'u johin bila hobiyah idopatu bismin alal jalan no katelo at-tarkib bilab dirrahman war
Ar-Rahman war-Rahim sifatani haqiqiyatan minallah. Ar-Rahman jeung lafaz Ar-Rahim duanana janten sifat haqiqi tina lafaz. Pok ngaran sifat haqiqi ma yarfa usman domiron, sifat anu ngaropakeun kana isim domir mustatir anu bakal balik. Tuh kan Ar-Rahman anu maparin nikmat saha ka Allah. Laras berarti Ar-Rahman domir anu balik kana lafaz Allah nyombut domirna itu naat hake. Wa'lam annan na'ta kanyahukeun ku anjeun bahwa naat wajibul itba, wajib itba ida kanal man'utu muftakiron lidzikrin nu'ut di mana-mana kabuktosan si man'ut mikabutuh kana dicarioskeun naat wa in nu'ut muftakiran satu neangan laga nutup pitunuhun wa idha kana man'ut goiro muftakirin lidzikrin uts di mana-mana man'ut temika karena dicarioskeun pala wujuba litba teu wajib it bal jazal it ba'wa kana jang pauzan. Ojan mana pi? Jangan kaspi ojan ke mana? Tuh leungit deh. Kamari mangarengkornya di panggung gua. Ojan. Aya nuju ka mamahna ka paseh iraha. Kasar bejana. Teu be Jalil. Pak menang itba menang kota wak sok lanong tunuh ya. Tunuh wae cenah. Ar-Rahman jeung huna didi mimbabi jawazil itba wal qat'i termasuk wenang koto wenang it li annal man'ut wa huwa Allah sabab man'ut nabuktu salaban Allah layah taju ilan nati teu butuh kana desi da sing teu make Ar-Rahman jeung mual pahili Allah mah balil man'utu ya ta'ayyanu biduni dzikrin nu'ut si man'ut bakal tangtos tanpa nyeruskeun nu'utna wal aula nu leuwih utama adalah al qat'u dikotokeun li annal ityana birrahman warrahim li mujarradil madhi da ngadatangkeun Ar-Rahman jeung Ar-Rahim hanya sebatas ngalem kamanasu sebagaimana penjelasan di ulama min annan nu'uta ida kanal maksudu bihal fal aula qat'uha baq min annan nu'uta ida kanal
sudu bihal madha fal aula sayakosna naat di mana-mana bu maksud eta naat adalah ngalem hal aula qot'uha nu langkung utama di koto tak bismillahirrahmanirrahimu narrahimu tawa nur rahima atos narrahima narrahimu pokoknya koto. Jadi setiap naat maksudna ngalem nu langkung utami dikotokeun intaha sarah johar walil qoti i'robani pikeun koto dua i'rob hiji ropa dua jabar naon ropa ala takdiril mubtada'i nakdirkeun mubtada ae huwarrahmanu huwarrahimu wa nasbu jabar ala idmaril fi'li wal fa'ili ae amdahur rahmana amdahur warpa sok buang mob biasa wahada pomayu ngabuang pieu jeung pail wa yudapun nasi tos tapi Rahman Ar-Rahim tis'atu ao juhin dina Ar-Rahman Ar-Ayah salapan lakinil wajhani minha tapi nu dua jalan mamnu'ani dicegah mana nyaita bil itba ba'dal qot'i itba sabada koto bismillahirrahmanirrahimi nurrahimi nami sarang tetia sa itba sabada koto jadi itu pasuar gampang kabeh nabok bismillahirrahmanirrahimi bismillahirrahima bismillah mu bismillah ma'narrahimi mamnuta bismillahirrahima bismillah narrahimu bismillahirrahmanirrahimi mamnu bismillah ini menang ayat 7 nimi nima nimu nama namu nu tiasa do nami sarang sok tunggu nimi nima nimu nama namu numu numa tu tiasa nami numi kunaon teu meunang nu dua itba badakoto li annal man'uta bimanzilatil sabab man ute samartabat jeung amil naat samartabat jeung makmul
teu meunang kapisah antara amil jeung ma'mul kudu bismillahi ar-rahmana ar-rahimi tinget mana manut Allahi mana naat ar-rahimi leres tak Allahi kaya teu nyambung Allahi kayaan ar-rahimi kaya ma tengah-tengahna ar-rahmana ya ar-rahman atuh di tengahna ar-rahmana ar-rahmanu kan jelas Nabi dengan Allahi sebagai ar-rahimi sebagai ma kapisah ku ar-rahmana jeung ar-rahmanu nu status ar-rahmana ar-rahmanu nisbat ke Allah ma'aj dengan data itsba jelas tak eta alasan teu meunang bisa antara amil jeung ma'mul kudu pok betna dua ras mabade ilmul mantik. Aduh, sok kana eta shollian ala nabiyil mustafa wa alihil mustakmilina syarafa. Musollian bari anu maos sholawat ala nabi ka Kangjeng al mustafa anu dipilih an nabi wa alihi sareng kulawargina an nabi al mustakmilina anu nyuprih kasampurnaan sadayana
asyarofa kana kamulyaan sareng tuh musallian ala nabiyil mustofa qauluhu musal pangna muson ngadatangkeun kana sholawat imtithalan liqaulihi sallallahu alaihi karana nuturkeun kadawuhan nabi ceuk nabi kullu amrin dibalik la yubda'u bidzikrillah summa bisolati alayya bahwa aqta'u setiap perkara anu ngabogaan hade munggu sara tadi kawitan ku basmalah ku dzikir ka Gusti Allah tuluy maos sholawat ka kami mangka eta amrin aqta saperti sato anu buntung-buntutna dina pada kurang nilai barokah atau putukul tanukna cenah dua iktinaman ngalap keuntungan karena hadis Rasul deui cek Nabi mang sholla alayya fi kitabin lam tazalil aya dina bidayatul masalikna ya enak selatan aya ya mang sholla alayya fi kitabin sing sahabai jalma maca sholawat ka kami dina bentuk tulisan lam tazalil malaikah mangka moal eureun-eureun malaikat mang mentakeun hampura ka eta jal madamasmi fi dalikal kitab sepanjang ngaran kami aya dina eta dua ngalap keuntungan hadis Rasul man sholla alayya marrotan sajama maca sholawat ka kami sabalik maka ku kami di rahmat 10 rahmat hiji lawan 10 tanbih lapad musol bimustaq tina lapad as-sholah musollian tina sholla tasliyatan rok sholatan musollan fahuwa wadaka musolli musollan as-sholah lamun lapad as-sholah kalebetkeun kana lapad anu mustarok lapad anu cenah ada lapad lapad mustarok nyaet hijila maknana seueur hiji maknana tak mustarok imma mustarok lap atau mustarok maknawi istirok lap istirok maknawi gambaranana istirok lap di jangkung teh ieu gambar istirok lap lapat as-sholah rejeun dina makna rahmat istighfar doa nisbat ka Allah rahmat nisbat ka malaikat istighfar nisbat kalian di eta doa kemudian hadis man sholla alayya fi kitabin lam tazalil malaikatu tusolli tasta ayat tusolli kan ka malaikat ayat tastagfir eta maka mualiren malaikat tusolli teh mentaham ieu gambar istirok lab istirok maknawi
Istirok maknawi gambaran as-shalah. Makna as-shalana hiji. As-shalah di makna al-atqu. Maksudna tahtina makna al-atqu aya al-atqu ar-rahmah. Aya al-atqu al-istighfar. Aya al-atqu itu gambaran. Kabayang? Bisi bingung mana rin? Tuh, istirok lap. Istirok ma. Lamun langsung batu lapan as-shalahna musarokah dina makna rahmat, makna istighfar jeung mana do. Tak lamun istirok mana mah as-shalahna mah teu musarokah, tapi makna dina as-shalah mana al-atqu. Baru makna shalah al-atqu direjeungkeun dina rahmah, istighfar sareng doa. Kahartos kitu tah cunggur ngartos. Hartos jang cikonang. Jadi istirok lap ro singkat di ro wakil cinta pada ia. Wakil pada cinta tawa. Ro sing nyaro tuh. Ro sing nyaro. Istirok lap. Gambar lapan as-shalah direjeung dina makna. Lamun istirok ma lapan as ngabogan makna hij naon tah makna al-at direjeung ku roh. Jelas teh. Alan nabiyyi alan ngaran nabi insanun uhiya ilaihi jalmi anu diwahyuan ku hukum syara bari henteu diparen kana ngadugi keunana. Tanya sen-sen aya di Garut lain nabi sen-sen tata tangga saha. Oh, tangga jangasi bener. Pitanya pi bener menang wahyu teh cenah ge. Nya salat kawetan wahyuna tuh. Nya jang cenah nya. Salat kawetan euy. Salatna salat kawetan cenah ge. Nabi sen-sen mah tatang ngajangkas pi. Tuh manu memang jalmi biasa cara urang ngan bentenna anjeun dipasihan wahyu syara teu diparentah keur disam kanggo anjeunna wae. Lapadan tiasa dua jalan dina macana. Hiji musaddadah di tas dalam kurung nabiyun isim ba wajan fa'ilun anu dimus dina lapad nubuwah maknana arif anu luhur mar naba yanbu nubuwatan bahu nabi wada kaman bu unbu ada nasibna naba yanbu nubuwatan bahwa nabi wada kaman buun unbu latan bu manban nabiyun asalna nabi wun geus nabi wun digantos iya elatna li annal wawa wal ya'a idatamata fi kalimatin wa subiqat ihdahuma bisukuni kulibatil wawu wa udgimatil ya'u bil sayaktos wa sareng di mana-man pakum din hij kalim bar nu'aw disukun ma siwa waj ditukar kana iyaskun nisabiqo min wawin wa ya waktasa wa urudin area paya mudgima wasada motan gue
lamun kumpul wau iya sarta sukun wajib ditukerkeun wau kana i sarta wajib diidgham tong sulaya jadi nabiyun idgham iya kana wadgim jadi nabi dua bil hamzi make hamzah nabiun isim fa wajan fa'ilun anu dimus nabaa mahmud lam maus naon manana al khobaru berita anu ngawartos di nabiun anu ngawartos nabaayan ba'u nabaan pau nabi kok ngaran mahmud mahmudun illa di alal hamdi tamal ngaran mahmud sakur anu ngorong dibagi ilu mahmud pak mahmud summal mahmud pak iyun summa ainun doloy mahmud kana telo pak tok ngaran mahmud lam ingkanatil hamjatu pilami pasami mahmujalam indasor lambi ilna tuh jadi bisa alan nabiyyi bisa alan nabi il mustafa al mustafa non asal makna mustafa al khulusu minal kadari hartosna bersih tina kokotot tap anu dimak
di dieu nyaet al-mukhtaru. Al-mukhtar emang utai nu dipilih ti manusia anu jadi dal na nyaet hadis Rasulillah hiji hadis riwayat Imam innallaha astofa mi waladi Ibrahima Ismaila wastofa mi waladi bani wastofa min bani Quraisyan wastofa wastofani. Itulah bahwa Kangjeng Nabi adalah pilihan. Nah cenah eta hadisna nu hadis Imam Tabrani innallaha ihtaro khalqahu minhum bani summa taro bani pataro aroba summa tarol aroba pataro minhum Quraisyan summa Quraisyan pataro minhum bani summa taro bani pataro ni alam azal hiyaron teueur kami eta pilihan ti antara pirang-pirang pilih. Menurut madhab Syafi'i maca solaw henteu dibareng sareng maca sa hukumna kulantaran kitu menurut sebaha ulama bet musallian alan nabi digentos ku bet ieu musallian musalliman wa alihi wa sahbihi wa man hubi musallian. Pangna musannif di dieu henteu ngadatangkeun kana lapad salam alasana jaryan ala adami karohatil karana ngaberjalankeun kana kaol anu henteu ngamakruhkeun ngawungkulkeun kana salat kunaon li annal karohata indahum tantapi bikit karena sayaktosna makruh menurut ulama eta leungit ku sabab nuliskeun lapad. Jadi makruh soteh ngawungkulkeun sholawatina salam ucapan adapun diseratkeun mah naonana sholawatna leungit makruh teu aya naon teh salam ku diseratkeun lapad naonana sholawatna kahartos. Jadi lamun macakeun tanpa tuli baru karohatul ifrad tapi lamun diseratkeun manaonana sholawatna sing teu make salam oge hilang makruh teu maca salamna ku gara-gara lapad sholawatna diseratkeun tak li'annal karohata indahum tang tapi bi kitabatis wa alihi jeung kulawargina Kangjeng pangna musannif ngadatangkeun sholawat ka kulawargina Kangjeng margi aya dawuhan Kangjeng iyyakum wassolatal bat qalu wa ma hiya sholatul batra'u ya qala ang tusallu alayya iyakum wassolatal batro'a kudu mikasieun aranjeun kana sholawat batro sahabat naros ya Rasul ma hiya sholat watro naon sholat batro teh jawab Rasul pok cenah maca sholawat ka kami henteu ka kulawarga antusallu alayya duna ali aranjeun maca sholawat ka kami tapi kulawarga kami teu dibawa tanbih
makna lapad ali mana lapad nyimirna ditafsil hiji mir bi babi zakat aya ali nabab zakat man tahrumu alaihi jalmi tuh jalmi anu haram nampi zakat jalmi nu haram nampi zakat buktos karabat kangjeng Nabi anu iman ti Bani Hashim jeung Banil Muttalib dua dina bab doa atskiyau ummati pirang-pirang takwa ti umat kangjeng wa huwal muradhuna eta nu dimaksud di dieu mana dasarna bahwa nu dimaksud ku alun nabi adalah atqiya aya hadisna alu Muhammadin kullu taqiyyin alu Muhammadin sallallahu alaihi kullu taqi ari keluarga kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi eta setiap jamaah anu bertakwa atau hadisna ada caddu kulli kami teh akina pikeun setiap jamaah anu takwa wa asta'inullah wallahu a'lam bis qala Muhammadun huwa no maliki amat musalliyan